Ek marsakeun oge maka maklum. Kartos teh. Lan anu hukum ti rasul mah secara asal pokok wan nikahu mustahabun ilaihi. Hukum nikah teh sunat pikeun jalmi anu butuh kana naon? Nikah. Ngan aya gambaran nikah anu hukumna naon? Wajib. Lamun teh mah manehanna ku teu kawinna matak nimbulkeun kana zina. Maka hukumna jadi qobiyatu nikaha wahuna. Jadi ngajajar panganten teh meureun, lalakina sorangan. Kecak katua we dua, meunang kitu teh. Ngan bakal viral jiga teh nya. Lamun sakali resepsi awewena seperti obat menang dan cek dia gitu menang ayaz ma'abayna arba'i haro iro menang mumpulkan obat istri sekaligen berarti nya tadi tuntut itu mah sekali hajat menurut senamanya tesak dari wadai tun waka kawin lamun tema mani anak-anak can boga imah can boga mobil can boga penghasilan. Jeung can wae kaditarima ku awewenana teh lamun can katinggali dunianana mah. Matak orang Arab nu miskin sok resepeun kawin ka orang Indonesia. Da orang Indonesia mah daekeun dibere mas kawin leutik. Matak jalma nu merdeka ceuk dieu tong kawin ka amat, kajaba hiji nimbulkeun sieun fitnah, kadua emang eueuna mas kawin meunang. Kitu. Matak mas kawin teh para ibu sadayana ngitung-ngitung situasi kondisi keayaan eta awewe. Lamun awewe na memang jelema beunghar meunang minta mas kawin ubadan. Itu kajaba meureun posisi awewena soleha. Ah yos abdi mah di mas kawinanku artos 2000 oge misalnya. Di mas kawinanku senda jepit ge. Tapi bukan seorang pamaget kudu bijaksana. Oh ieu teh awewe teh jalma-jalma beunghar mah nya sesuai we jeung kaayaan manehanna. Sabab ke dina ngadapakahan sebagai ka istri bu kudu sesuai sakumaha anu dibikeun kudu jadi kolotna. Kitu. Lamun anu jadi kolotna biasana kamudakna teh ka eta awewe teh mere daharna teh eujeung daging. Hayam, sapi, domba. Maka sebagai seorang lalaki kayak ngana pakahana sabada nikah kudu mere daharate sakumahan dibere dahar kudu jadi kolot nah daging sapi ayam domba mere napakahana teh kitu. Lamun biasana eta awewe teh budak parawan teh dibere harga bajuna teh kudu jadi indungna teh harga 100.000 maka engkeun jadi salakina kudu mangmeulikeun harga bajuna teh harga 100.000 jerawana teh ieu teh harga 1.000 ah pangbeuli ka harga 1.000 nya loba di kapridai. Jadi kitu carana. Jadi si eta pamegat kawajiban kana istrina teh kudu memperlakukeun sakumaha eta si awewe teh diperlakukeun kudu jadi indung bapana. Kartos teh matang ke misi ibu boga budak parawan dulu datang lalaki anu arek ngalamar ka putra ibu atau ka incu. Tanya si Neng teh kesehariana 200.000 si Neng teh harga baju nana teh harga baju anu 500.000 sapotong eta ge jerawan hungkul bejakeun itu lain berarti matre da emang kitu supaya mah memberitahu bahwa engke teh si Neng teh kuna pakahan sakumaha ku abdi dina pakahan. Kitu ceuk nu jadi indung bapana teh heuh da bageur bu ari nu jadi mitoha mah kartos teh matak sebelum diakadan anak awewe urang wasiatan eta si lalakinana teh supaya budak urang diistimewakeun sakumaha keun paham teu bari bisa dayana maksud si kuring itu Islam luar biasa memuliakeun awewe bu. Ngan peda hari awewe mah sabada diakadan maka kudu leuwih turut ka salakina. Lamun budak lalaki mah memang kudu leuwih turut kana jadi meunang dibawa di kitu ke ieu atawa nu ingetkeun ka saha.
Hartos tu para ibu sadayana. Kan sok aya kieu. Hiji awe kawin jeung hiji lalaki. Dibawa ku lalaki nanti nepikakeun si eta awe teh hayang palih jeung jadi indungna teu diijinan ku sahana. Ku salakina gara-gara salakina teu ngarti ilmu agama. Da tetep meureun sana. Ya khusus berarti kapamegat sebenarnya namanya. Ah tapi kan urangnya boga budak misi boga budak saha. Kapamegatnya budak lalaki bejaan. Kade maka kapamajikan ajeun sakumaha eta pamajikan anjeun teh dibere napakah dipalapan dibiayaan kudu jadi inum bapakna pakena daharna kesehariana jajana kudu sanggup eta matak dina Islam lamun dina kebeda seutik tah neangan kawin teh sama jeung sakuku sabab terkadang aya kieu jelema miskin kawin nu beunghar sok aya dihinakeuna akhirna teh nyeri hate laras teu boh kitu. Kajaba meureun jalma anu beungharna nya soleh soleha ngan tetep we eta teh lamun teu sakuku mah sok dihinakeun ge teu anu rezeki budak urang we lamun teu mah kawin anu beunghar kartos teu paribu sadayana mata kudu api dina mencari calon wanat rojuli ilal mar'ati ala sab'ati gambaran ningali anu dimenangkeun itu nya hiji ningali kanu deungeun-deungeun li goiri hajatin pagoiru jaizun jadi amatna salianti bujal jeung tuur antara bujal jeung tuur eta mah teu meunang atawa mahram. Tuloy ningalina ka anu ngabogaan mahrum atawa ka amat. Mangka eta mah anu dikawin paya jujup ima adama baina surawar rukbah. Mangka eta ge kumaha meunang. Tuloy nomor kaopat wa nadru li ajri nikah. Meunang ningali karena erek awewe nu ditikah. Ditinggal wajah jeung dua dampalna. Kan dicabak we ku ibu ramana pamegat teh pananganna teh. Lamun pandangan lembut, jerona ge lembut cenah mah. Lamun pandangan kasar, jerona ge kasar. Tuluy kadua ningali dina naon? Dina wajah. Itu nya, kumaha wajah dijual. Eta gambaran anu dimeunang. Jadi gambaran ningali anu dimeunangkeun teh ka hiji, ningali na pamagat ka istri anu deungeun dengan nya nabi laj nabi atin li goiri hajat pa goiru katilu ningali na ka mahram meunang tapi tetap antara bujal jeung nomor kaopat ningali na karena erek ditik kah eta ge wajah jeung dua dampal panangan nomor kalima ningali karena erek mubar mubaran eta meunang nya ningali orat nomor kagenap ningali karena erek jadi saksi atanapi jual ia inu ngajualna atawa nu meulina. Hartos teu. Nomor ka terakhir ningalina ka amat dina nalika si amat eta rek dijual, meunang. Eta gambaran-gambaran ningali anu dimeunangkeun jeung nu teu. Sabab judulna ceuk tadi oge gambaran naon? Nikah. Gambaran nikah. Kan ceuk asal poko sesuatu anu teu meunang sabada di akadan mah jadi naon? Jadi meunang, Bu. Ayeuna urang teh teu meunang di sana pamageut jeung istri kukumpulan teu meunang. Lamun candi kumaha? Candi akadan. Tapi lamun sabada di akadan jadi meunang teu meunang oge. Teu meunang ningali oratna, sabada ditikah mah jadi meunang ningali naonna? Oratna, tapi hukumna makruh. Kungkul gitu. Tapi nya saya ngabuktikeun tingali we lamun geus dikumaha di akadan teh halalan. Matak dina Islam mah para ibu sadayana aya bab naon nikah teu sembarangan. Supaya naon fungsi jeung tujuan nikah? Hiji fungsi jeung tujuan nikah teh urang nanyaokeun kana bab-babkan hukum-hukum nikah. Nusaingakan walaya siu akdu nikah illa biwaliin. Tersah melaksanakan akad nikah lamun tanpa ayah wali.
Loba ayeuna bu jelema anu karawin tanpa make naon? Wali, kudu aya wali. Teu tadi oge, lamun teh mah teu aya wali, nya mangkan angkat wali. Atawa nabi aya wali, ngan eta si wali teh jarakna jauh teu bisa ngawalian, teu bisa datang. Maka eta si wali kudu ngawakilkeun ka sahawe anu dipercaya ku eta si saha. Si wali. Kadua, wa syahidai adlin, kudu aya dua saksi anu jalma adil nu dipercaya ku urang, sieun nu jadi saksina. Wa yaqtaqil ali wa syahidani ila sesep. Dengan catatan nu jadi walina anu jadi saksina hiji kudu jalma Islam, kadua kudu baleg, katilu boga akal, kaopat merdeka, kalima lalaki, kagenap adalah. Atuh teu bisa kieu ya, Bu. Ya. Jadi teu bisa ayeuna ngawalian lamun teh mah si walina lain is Islam. Sok sanajan aya ka di sana. Indung bapakna. Maka diangkat wali termasuk pegat waris. Contoh aya indung bapa beurang beunghar kafir, tuluy bogaan anak, ari si anakna asup naon? Islam, maka wayahna eta si anak teu bisa nampa warisan ti sahana ti indung bapana anu kafir. Lamun si anakna geus asup naon? Islam. Pegat warisan. Dan hiji bu anu meunang ngawalian teh nu hakna ngawalian teh hiji bapa. Puguh eta mah nya kunya. Sararea ge apal nu hak ngawalian nu kahiji saha? Bapa. Eueuh bapa, sumaja pana saha? Bapa. Nya. Berarti bisa uyut. Eueuh deui, sumaahu li abi. Teangan dulur sabapa. Nya, dulur sabapa saha dulur sabapa teh? Pamannya lu bahasa urang mah nya. Ahun li abin, dulur sabapa. Wal umi dulur sabapa saindung. Eueuh dulur sabapa saindung. Teangan dulur sabapa. Kumaha dulur sabapa teh, Bu? Nya bapana akur kitu nya. Nya dulur saindung dulur sabapa. Wahak awak ngawalian. Contoh si bapa ieu teh geus kawin boga budak. Tahu kal kawin deui. Tuluy boga naon? Budak. Tah budak eta teh meunang di kudu diwalian ku anakun ku anakna meunang. Dulur sabab paungkul. Eueuh dulur sabapa. Sumay ku anak dulur we. Meunang. Nya ku anak dulur. Ku anak dulur anu sabab pa jeung saindung. Eueuh dulur sabapa jeung saindung. Geus we ku dulur sabapa unggul. Eueuh dulur sabapa. Bapa geus puguh eta bae hiji bab. Bapa. Eueuh bapa ku saha bu? Ku akina. Eueuh akina ku saha? Ku uyutna. Eueuh uyutna ku saha? Ku dulur saindung sabapa. Eueuh dulur lalaki saindung sabapa. Ku dulur sabapa unggul. Eueuh dulur sabapa unggul. Ku anak dulur saindung sabapa. Paham teu? Eueuh ayeuna anak dulur saindung sabapa, maka ku anak dulur sabapa wali. Eueuh pisan wali cenah geus sabogeun naon? Keluarga kakara ngangkat wali. Ceuk keluargana teh Pa Ustad misalna atawa Pa KUA. Abdi mercantenkeun ka Pa Ustad jeung ka Pa KUA yen Pa Ustad jeung Pa KUA diangkat jadi naon? Wali, pangwaliankeun ta ieu anak. Kuring misalna. Kartos teu para ibu sadayana. Aya taros keneun? Gaya mudah-mudahan manfaat eta nepi kana bab walinya. Engke ka payuna Bu. Mahram aya bab khul. Aya bab rujuk, aya bab tolak, aya bab nafkah jeung lengkapna. Mudah-mudahan urang dikuatkeun iman Islam, dijalebarkeun milik rezekina, disareatkeun dohir batina, dipaparin keturunan anu saleh tur salehah. Amin.
justru damit fana lima alatana Robi alimna alladhiyan fa'una Robi fadina wa fadih alana wa korogatilana bidinina tawa.